Iza putih halakawa hujatun. Di mana terbuka laka pikeun aja nu hujatun hiji panjang harepan. Dina tarupi tina kamaripatan. Pala tu bali maka ulah merduli anjin masyarakat itu. Hujah. Anakan yang sekalakuan pala saetik. Pati lanjatikan patahnya amal kamalan jen. Ida putih halaka hujatun mina ta'ruf pala tu bali maha ankola maluka. Di mana kau dibuka ke era kanjen hijinya panjang harapan tina kamaripatan. Kuat wasa berani buka tak jali kena apa. Ari pepe dikir tepati bisa loba pala tu bali maha ankola maluka. Maka tong ayana ringsang pikir karena ayana amal tu bisa loba. Malah tak padol ti Allah sana jadi seetik jadi bisa. Tapi kalau tak tukul dulu apa? Ayah bikilah ti amalika tuliskan seetik amal anjen. Ilam kudu nganyokan anjen. Anjen cing arti. Anak salika sejak manusuluk. Katalah budak istilah uga cisali. Sama zaman ngambah jalan tepi. Kalau tak misti. Pisulukin asulukin sali. Min kasuti dikri. Min kasita malikin loban amal. Misti kudu loba amal. Lain amal loba bisa nepikeun enak kalau ngan alamat dari tepingkeun ka Allah ku Allah direken amal loba. Liak toa karena arena supaya nyorang itu saling aku batin nupusi kena bertanya kan nafsu supaya ngambah kena tanya kan nafsu. Waya sila jeng tepi itu si salik ila hadrat robi kadot pangeran jeng nepi jaman usul ke kadot robi. Ayah dua terobi tenu mana dia? Ya, pan sota teh lin awas ya teh karawas awas na. Sota awas teh ya teh. Allah mengawaskan lain sota bisa nyin awas. Lain awas bisa nyin sota. Allah ngalamul sota jeng Allah ngawaskan. Karena sota karawas. Ku Allah ya sota teh kediawaskan. Dimana karawas ku sota, sota ya ku Allah kediawaskan. Tantu Allah nyaksikan awas na sota. Rasa disaksi ku Allah itu. Di hadwa terobi ratu ngurus. Faidah saro amma kalimat tu. Mandang ya si abdi fi muljati mujahadah. Fatolat yang lila alika itu si abdi muda tu mangsa. Yang lila kasih abdi waktu dikir tanya tahlil. Suba maka salah terkadang sungkan si abdi. Kadang-kadang baring sang pikir si abdi. Anba di anwa ibadah ti tina sawari yang perlu ibadah. Tina sawari rupa-rupanya ibadah. Itu keser muntah. Itu dari kabeh tadi di betah ibadah ente ayah numbung ibadah. Walau di pulang-pulang wirid. Alati wirid. Perlu tiba tunggu di setengah. Ditartibkan ya lati alika itu si murid. Tunggu ditartibkan wirid ke si murid. Muna ayah nak badah asar, mun badah maghrib, mun badah isyak. Enggak. Faya suruh maka hasil indah di itu murid. Dan siddatul hami banget bingung. Tak maka hasil di si murid. Teh tak kasih dah bingung nak. Walau mijil susah. Baru mata wasalat terkadang mapaya saya lakukan itu murid. Nah, nafsu nasi murid. Kadang-kadang tak nafsu nama mapaya saya nasi murid. Atar kakana tinggal. Ah, kulah antara itu dia kenusul. Wah, ini dia. Ini sekali batul dia. Tukul loba wiridnya gening. Dalah hari kita. Rumah mata wasalat tak lahu nafsu. Kadang-kadang mapaya saya tak. Kuna sayang tinggal ngantunkun. Bil kuati sakabehna. Tuh, kagok bete. Bisa tepi. Lah mun ngaji kapalang, kabeh segala kapalang ti tajong suhu katu, kapalang nu kencang ge tajong sendiri gitu. Jadi moal engko ari kabeh ripu. Maka ini serta kaya si murid tak kodah solanya tak kesasil. Indah uli tunggu naun-naun hiji warna. Min maripatilah tina maripat kalau talang. Sarta ina teh kaya si murid eta hasil maripat kalau ngantuk kabe sawarehna bisa tajali tina apa ya tajali na tina sifat min maripatilah tina nganyokin Allah par sadahum maka nuduhkan ke itu murid saha asehu guru tas nggak gitu tadinya saya hidup. Saat saya guru, Rodia gus ngarinya saya gus jalur tangalika itu saya. Ila anak ukan yang saya kelakuan kita putih hari mah dibuka lah ukai itu murid dan ujatun hiji panjang harapan. Mina tarupit tina kemaripatan.
Seguru kia tena di mana gaji buka lau kai tumri udatun panjang harapan menatahu ke tina kamari pata. Ayah nao antre si warna ni amari pati tina maripat. Ayah ngara maripat teh imakana apmal, imakana sifat, imakana dat. Tan aropa kaya terang itu si muri bitori kidau kikan jalan rasa. Analoha tanah saya gusti Allah hadir untuk nu hadir tina rasa. Allah teh hadir di mana mana ayah nao Allah hadir rasana. Eta mun apmal pakai dalil wujud Allah. Buah natina aina apal pake dari wujud Allah, eta rasa hadir jeung Allah. Naon sababna sabab kepat ena panangan. Ya teh Allah nu bisakeun kepat kana panangan, sacai lain panangan bisa yang kepat. Lain kepat bisa yang panangan, Allah ngadamel panangan jeung Allah ngabisakeun kepat kana panangan. Tangtu nu ngabisakeun kepat kana panangan, nyaksi kana panangan keur kepat. Pada saha deukeut jeung Allah itu teh. Takman sahidal hoko, lapi lalang bisa dapat pakon pajak. Jaman ningali ka makhluk teu boga gawe dan nu aya teh teu gawe Allah unggul bagja da teh. Mimiti rek bagja teh apal pake dalil kana wujud Allah. Ya saduka kurbahu bakal rasa deukeut jeung Allah. Moal doro jeung Allah. Tah. Eta teh hiji warna anu rasa deukeut jeung Allah. Analoha hadirun mahu. Sana Allah kata hadir sarta teh siap meutak subah asa diabdihi. Sakul jadi abdi Allah bakara sakul da sok kana anak kanjeng Rasul teh ulah disangka berangkat di masjid Nabi Aso saya teh min mohokeun Allah ka ningalkeun Allah ulah teu poho enak Allah kanjeng Rasul rasa ku Allah diberangkatkeun ti masjid Nabi Aso ge urangna jadi ayeuna umatna aso bi abdihi nu jadi abdi Allah mun urang jadi abdi Allah diasokeun ku Allah di kebon di sawah di pasar di patir. Eta terasa kuah lu rasa kena nak. Tak kabel kuah lu sebenarnya. Ngan ain tenyon di Allah, mah terasa kuah lu. Menjadi abdi Allah, mah rasa ku Allah. Mata tiba lebih kaya nage. Balad simut imjing Abu Jahal ayah. Balad Abu Akar Siddiq ayah. Analoha hadir, insya Allah tak hadir. Mau serta itu siap. Mutoliun turun ningali Allah teh. Allah halikana tinggana si abdi. Aw aropa tak terang si abdi dokon kalian rasa anda usahnya nak kalah kuat atau lapang ilah untuk berbuat ilah ingus di Allah Taala untuk berbuat kecuali Allah. Jadi Allah panggil nak tangga kau tungkul kenapa beli itu buatan Allah. Biar nasolah kuyen hasil lau kau itu si abdi non tajali apa kuyen asing kasih abdi teh tajali apa nyaksi karena apa Allah. Letik maju gede-gede, maju kolot-kolot, maju ngot. Aladhi, akmal, huwa. Aladhi tajali akmal, nu tajali, jelas enak akmal, huwa itu ladhi. Awalu tajali hatin, eta mimiti napi yang pernah tajali. Tak tajali akmal, saya mimiti tajali. Indahum. Itu arifin. Di arifin, mimiti tajali. Pala yubali mangka ulah merduli isi abdi hina idinalika itu tajali apa bikilatil amalikan setik amal di mana gesepikan tajali apa amal tu loba entong geger dia nak kos dakar sing dimaksud nya amali tinama akurbu ta deket karena dimaksud aina tinama teh deket min hadrotir rabbi ti hadrotir rabbi papatu tilkal wujah yang ari terbuka itu jalan dalilun tanudukeun adalika karena itu kurbi kan deket. Karena terdekat, tak ari eta jalan nudukun karena terdekat kalau ala anusnya kelakuan si abdi eta mutana teman-teman di itu si abdi karena insya kelakuan si abdi ku Allah di benar-benar diperhatikan nepi ka amal saeutike nepi ka tajadi apa wanau jeung si itu si abdi teh saya siru bakal jadi si abdi jeung si abdi bakal jadi. Ahla wudihi eta ahli resep Allah. Eta bakal jadi ahli resep Allah. Nu ahli resep Allah da teh. Nu nyaho di Allah. Da moal air resep penuh teu nyaho. Jadi tina rupa, tina sorat, tina rasa. Terus nyaho di Allah. Maka tambah maha bahana kalau. Wakon takun terkadang ayak. Naun kilatul amal setik amal. Bisa babi maru ditepkan sabri. Kadang-kadang ayah setik amal teh ku sabab gering cek Allah Taala keun teu amal loba ge ngan kudu gering. Ari urang mending mana amal loba jeung ayeuna gering. Cenah keun teu amal loba ge ngan kudu gering
ngan lamun tegering kudu amaloba, mending ayeuna tegering rek amaloba atawa mending seutik ama kajendera gering, coba kira-kira teh. Namun ayeuna keur cager embung amaloba eta teh meureunan Gusti turunan gering wae beta kitu. Da ku gering mah sanajan amal saeutik kaya loba. Yeuma gering embung amaloba embung. Dibere cager embung amaloba. Sakalo heug ari temulang embung amaloba ngan kudu gering embung gering. Kitu. Disababi marodin kang sabab gering. Ya ukuh anu ngarintang anu marok ka itu si murid anu tina itu amal. Anu ngahalang ka gering teh ka si murid tina eta amal. Paida hasola maka di mana gesasi indah uli si murid. Di mana gesasi li si murid naun hiji warna mina maripati tina kamaripatan. Dan aropa ku yang terang si murid anak nujura maru dikarenanya datang gering. Dikan itu murid, ku sebenarnya datang gering kasih murid, itu khairin lebih bagus. Tapi kirim datang gering kasih murid, itu lebih halus dengan sebabnya. Yang ikir gering mah 10 murung gula, ingat, karena maut itu. Berarti ngeri gering, iya, tung-tung nama tak, iya, karena maut. Sapa-sapa ting 22 kali ingat karena maut, bakal dijikin yang para swada-para sen. Lain datang istighfar, terdang dari gering. Otak batul mah diberi gering teh atuh. Coba ikut gering teh diangkat tilu rupa hiji rupa diangkat. Kedua rasa diangkat. Kedua dosa nah diangkat. Di mana mah kok dicagerkeun deui tah rasa dibalikeun jeung rupa dibalikeun ngan dosa mah teu dibikeun, dihapus gitu. Jadi Allah mere gering teh rek ngahapus dosa. Batul mah alhamdulillah gering teh gitu. Mun jalma kitu kabeh moal anu disuntik ka Haji Ogi. Haji Ogi mun keur buburu geus. Macul. Tah, ana nuju lamarud terang, bian aropa ku yang terang itu si murid ana nuju lamarud disengaja datang gering, bikan itu murid tah leuwih bagus. Min siati tibatan cageurna itu si murid. Lima karena perkara tetapnya itu maror karena perkara dia tergering minta roki tidak naiknya itu si murid naik ke Allah di waktu kergering tak jadi karena apa lantaran negering bisa ngelengit karena teh kahayang nudi sok anggang terus kahayang nambahan sawah kahayang nambahan kebon kahayang digawe-gawe acan sabab dahari nu ayam itu kadahar itu teh. Wa anna rajin sing uti Allah tatayap alumi damal Allah bikan itu murid. Allah ngada makasi murid makana perkara yang lu ngeresakin Allah kaitu ma. Allah. Nih gawe kasih murid sakra sana. Dan dihapus dosa ayana teh si muridna dina keur waktu gering. Tak diberi gering teh itu teh bager Allah. Palayu bali maka ulah ningali si murid. Dina idin nalika itu tajadi amal bikilatil amalikan setik nama. Kula nempo si murid teh. Dina leika ayeuna. Sajali apal mah kudume amal salti. Painahu ma patahaha walwalan.